mitra sadaya nuju sami-sami ngabandungan dongeng nu judulna Gelebugna Angin Rawa Onom karangan Aan Merdeka Permana. Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi-mugi para mitra dongeng-dongeng nu kasanggakeun tiasa dianggo hiburan pambeberamana. Hatur nuhun para mitra, hatur nuhun sakali deui. Oke, dekarawas ayeuna teh para mitra nincak bagian ke-65 ya para mitra. Mangga bagian ke-65. Ari basa Sunda, mangga basa Sunda juga para mitra sadaya. Ya kecap-kecap di antawisna bae para wargi upami bade ieu para mitra udang katanya. Udang kuniang udang gitu. Kuniang udang gitu cek bahasa Sunda para mitra sadaya. Mangga atuh. Dongeng kurang keras deui Mang Jaya ngaturkeun nuhun carios nyambung judulna Gelebugna Angin Rawa Onom karangan Aan Merdeka Permana ayeuna teh nincak bagian ke-65 wilujeng ngadangukeun. Para mitra pamiarsa wilujeng tepang dangu sareng acara matu. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari carios nyambung karangan Aan Merdeka Permana dina judulna Gelebugna Angin Rawa Onom. Sumangga para mitra urang teraskeun deui hanca dongeng nu para mitra anu mulia. Harita waktu pasukan upas atawa polisi ti Banjarsari Anjo atawa daratang tetela ari karaman nu opat mah geus bisa karingkus ku ambarahaya. Awak manehna barocok loba nu tatu malah aya nu tarangna ngajendol sagede nog sagala ngan henteu we nepikeun katiwas mah. Sanggeus dicangkalak nya tungtungna diserenkeun ka patugas anu sah. Harita upas kapala anu ngapalaan eta tugas tea tuluy nyarita. Syukur kasakumna ambarahayat geus bisa gawe babarengan gotong royong samiu sauyunan dina ngamankeun wewengkon masing-masing jeung geus bisa nyangkalak ieu karaman-karaman anu salilana ngaganggu katengtreman ambarahayat. Jeung deui pang-pang nama ngarasa bunga alus pisan andika kabeh geus bisa meper amarah teu nyieun tindakan sawenang-wenang dina ngahukuman ka jalma jahat. Lantaran memang aya aturanana dina ngahukuman ka jalma jahat aya aturanana. Nu hak pikeun ngahukuman jalma jahat iwati nagara. Tah, pokona andika kabeh ngarasa geus berusaha satekah pola. Kami minangka patugas ti nagara ngahaturkeun nuhun ka ambarahayat ieu tempat anu geus sarua dina ngoning ngabela hartina mah desa ngabela jeung deui ngajaga keamanan. Lantaran tugas ngajaga keamanan teh lain ngan saukur tugas upas hungkul tapi ambarahayat kabeh kudu sauyunan paheuyek-heuyek leungeun paantai-antai tangan dina ngoning ngajaga keamanan. Tah kitu sakali deui picontoeun nu hade pikeun ambarahayat ti dieu. Jeung di mana mangi karaman ulah sakaligus dipateni. Tapi kudu diserenkeun kanu berwajib. Engke hukum nagara nu nangtukeunana. Tah ayeuna bagian kami keun urusan hukum serenkeun kanu hakna. Cek kapala upas ti Banjarsari. Dayat celengkeung nyarita. Juragan polisi lah. Panguwi dipangnalekeun we. Margi eta karaman teh. Ngangentos ngabinasa badegana juragan bendera wadana. Naleres teh teu. Ta eta pang-pang nama sumuhun. Jisi Abdi mah hoyong uninga we perkawis masalah eta. Tak kitu moy oge. Cek Dayat paramit. Geus teu sabar. Hayang geura ngadenge katerangan ti eta jalma nu opat teh. Nu disebutkeun cenah para mitra sadaya nu opat teh. Harti nama nyebutkeun manehanana atuh para wargi sadaya geus ngomong ngakungsi ngarogahala ka badegana juragan Bendarawadan.
ngadenge aya patalekan kitu ti Dayat. Atu Upas langsung ngajawab, "Kena engke di kantor urusan eta mah. Urang pariksa di kantor Upas. Urang tanya, urang talek. Pokona mah urang tanya urusanana jeung segala rupana. Keun ke urusanana di kantor ke di ditu." Ceuk Upas teh. Ari Dayat jiga nu keukeuh kumeukeuh. Manehanana hayang ayeuna menang katerangan nyaeta ti jalma nu opat teh ngeunaan. Nah bener-bener manehna teh geus nanasa cenah juragan benda ieu badegana juragan Bendarawadana. Sedengkeun nu disebut teh meureun pasti Mang Lendra. Apan manehna dipiutus ku juragan Bendarawadana sok sanajan teu langsung di juragan Bendarawadana, tapi manehna meunang tugas ti Aki Darum. Pan Aki Darum ge diutus ku juragan Bendarawadana, sangkan neangan Mang Lendra sina balik. Dayat hayang geura ayeuna meunang katerangan ti eta opat karaman teh. Harita Dayat ngadenge omongan ti Upas nyebutkeun cenakeun baeng kerek dipariksa di kantor Upas. Dayat kontan nyelengkeung deui. Hoyong ayeuna we papariosna. Margi jisim abdi teh kaparentah ku juragan Bendarawadana ieu teh kangge nalungtik pun Lendra nu tos tilu dinten mawi oge. Ieu pun Lendra teh teu beja teu carita. Kitu mawi oge. Jisim abdi mah salempang we pun Lendra dibinasa ku eta karaman. Da tadi ngangketkeun ta karaman nu saurang teh nyebutkeun. Tos ngabinasa ieu muhun kara ieu badegana juragan Bendarawadana kitu. Ayeuna mah talek we tuh ieu. Bapak Upas lah. Yang penting mah ya jisim abdi kayak keterangan nu jelas. Pan jisim abdi teh santeuna we tugas ti juragan Bendarawadana ieu teh. Kitu ceuk Jang Dayat. Nu dinyakeun ku si Ujer ngadenge yen Dayat jeung Ujer utusan Bendarawadana rancah mah kapala Upas teh haget nalek karaman nu opat. Nah nya cenah geus ngabinasa badegana Bendarawadana rancah nu ngarat Mang Lendra. Upas harita nanya, "Hei, cing, kaula bere keterangan. Naha bener Andika kungsi ngabinasa badegana juragan Bendarawadana? Lamun nya gancang jawab ayeuna keneh. Jeung naon sababna Andika wani-wani ngabinasa ka badegana juragan Bendarawadana? Sok geura jawab yeuh. Panalek ti kami ayeuna keneh. Geura jawab sajelas-jelasna. Geura jelaskeun masing walatra. Ulah aya nu didingding kelir di sinang siloka. Belak-belakan nyarita ka kami ayeuna keneh. Pokona mah ulah aya nu dipiningan. Ulah aya nu dipiningan. Sok caritakeun masing balaka." Para mitra kaum dang. Sabada kapala Upas tumanya sarupa kitu. Tu harita kep aya nu cengkat salah saurang begal minangkana mah meureun kapalana. Da ieu mah kaayaanana jangkung gede atau heba gede luhur. Kumis baplang sangadulang teh para mitrangan hanyaka. Henteu cengkat kumisna ayeuna marada ngeluh kumisna teh. Kulantaran geus jadi babanan para wargi. Geus teu mangga pulia. Bari jeung manehna nyarita henteu ti poporongos tapi nyarita bari rada tungkul. "Kaula teu apal saha ngaranna mah, tapi aya budak ngora ngaku-ngaku urut badega Bendarawadana rancah. Keur mah kami teh ngewa. Kami teh Bendarawadana rancah teh. Nya pokona mah eta budak pokona mah nu disebut badegana Bendarawadana. Wah, sakaligus we. Harita teh kaula teh langsung we hitung-hitung mepes keuyang. Eueuh juragan Bendarawadana badegana kitu naon. Harita disiksa ta eta badega juragan Bendarawadana teh. Pokona mah dikakalakeun. Ku awakna ge dikeburus kana ranca. Ceuk eta bega nu kumisna baplang sanggadut. Ngadenge eta omongan sarupa kitu pikeun Dayat kacida keheulna. Ayeuna mah geus yakin, ayeuna mah geus meunang katerangan kana nyana geuning Mang Lendra teh disiksa ku eta bega nu opatan teh.
Dayat langsung celengkeung we nyarita. Mun kitu mah bener pisan Andika geus ngabinasa Mang Lendra meureun nya. Cek Jang Dayat para mitra sadaya. Bari peletakna kotarang begal ku popongkol. Waktu rek ngahanca deui ku upas diheuleuh. Geus. Montong. Montong nyeun tindakan sosoranganan. Montong. Keun engke da pugu aya pangadilanana ka jalma jahat mah. Geus ayeuna mah manehna geus ngaku. Jadi jelas meureun tanya. Ieu tadi keterangan cepeng. Aku pokona mah kudu dinya cepengnya. Ku Andika cepeng ye keterangan tadi. Pokona mah ayeuna geus jelas keterangan anak itu. Tah ayeuna kieu ye. Ayeuna mah sakali deui pokok nu penting nya ye pokona babanan atawa ye nu disebut begal-begal teh rek dibawa ku kami. Cek upas bari harita ge para mitra sadaya ngahalangan Jang Dayat sangkan ngajauhan karaman nu geus dicangkalak pageuh para wargi sadaya. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ye. Tina hasil panalekan patugas upah sanajan teu nyebutkeun ngaran saha nu dibinasa di sisi ranca, tapi ari mireungeuh ciri-ciri nama tetela nu disebut urut badegana juragan bendara wadana rancah teh geus muasalah iwati Mang Lendra. Atuh jang panalungtikan leuwih gemet bega nu opat teh dibawa ka sisi ranca. Disina nuduhkeun di mana kira-kirana badegana juragan bendara wadana rancah dikerlepkeun. Harita teh, ta ayeuna kami rek nanya ka Andika. Nah bener, eta badegana juragan bendara wadana dikerlepkeun ku Andika? Begal ngajawab, sanes dikerlepkeun, mung manehna nu ngarlepkeun awak sorangan. Sawaktu ku kaula dibeledig, deuk dibinasa, harita teh. Jadi salah pisan, mun kaula nu ngabinasana. Dacan ge dikuak ieu, mangkeluk teh geus babur, ngajelem kana beungeut ranca. Tuluy we ngarelep teu panggih deui. Kitu tah. Jadi sabenerna mah can acan kaula ngaroga hala ka eta. Nu disebut nyaeta badega juragan bendara wadana. Jadi nu jelas, manehna teh ngajelem kana ranca ngarlepkeun maneh. Lantaran lumpat teu bisa lumpat, kahalangan, nya kabeneran nu lowong teh luncat kana ranca. Kitu, anu kejelas nama. Janten teu pisan-pisan, kaula bisa ngaroga hala, eta mangkeluk, kitu tah. Cek si kumis baplang, ngangles dumeh dituding ngarlepkeun jalma para mitra. Lantaran lamun bener mah cenah ngarlepkeun jalma, meureun leuwih berat deui bae cenah para mitra hukumanna teh lantaran geus mateni cenah para mitra sadaya nya badegana juragan bendara wadana. Harita ge para mitra panasaran, Dayat tuluy nyarita deui. Bener ari lain langsung kuleungeun maneh mah. Kuleungeun sia mah tapi nya balukar diancam-ancam ku sia meureun. Mang Lendra jadi ngunculungkeun maneh ka ranca teh deuleu. Lantaran lumpat teu bisa lumpat. Di halangan. Maraneh kabeh. Lantaran maneh malawa senjata nu sakitu samagerengna. Santeuna we meureun sieun. Akibat ku sieun teh nepi ka luncat kana rawa. Lamun geus kieu, sanu salah tetep maneh-maneh keneh nu salah. Berarti maneh didakwa geus maehan jalma deuleu. Ceuk Jang Dayat para mitra. Bari rek nyerenteng deui ngadeuketan begal. Puguh we sok sanajan nyerenteng da begal geus teu mangapulia tuh para mitra. Geus dicangkalak, geus teu bisa ojah. Leungeunna ge dicangkalak atuh dikatukangkeun para wargi di talian. Jadi babandan. Rek dikukumaha ge moal mangapulia, moal bisa ngalawan eta begal-begal. Dayat sok sanajan heueuh seserenteng ge. Bane we begalna geus dicangkalak. Atuh ningali Jang Dayat kitu, patugas upas geus cengkat manten, da bisi Jang Dayat nganiaya. Cenah kitu di antarana sabot kitu geus aya sababaraha patugas
anu tareulem ngubek ranca. Maksudna neangan bisiknya aya bugang lemang lendra dina dasar cai. Ngan sanggeus diubek di kuriling di dasar ranca teh teu manggih. Para wargi kaum dangu malama upas harita teh nyarita, "Oh, wah geuning. Eueuh naon-naon ari lain lele jeung bogo sagede-gede leungeun mah teu manggih naon-naon diteuleman oge." Tak kitun matak oge, cek upas nu ditugaskeun teuleum. Bisi panasaran sababaraha ambar hayat. Harita milumantuan teuleum. Ari hanjatnya aya sababara urang nu ting araduh, lireun nandangan kanyeri nu pohara. "Heh, kunaon? Aya naon?" Cek upas reuwaseun. "Aduh, ieu pati lele kulan." Cek nu tas teuleum. Bari pupuri dengan nyeri balas di pati lele. Nya nu sejen ge seuserian para wargi. Kaasup begal atuh jebrod para mitra sadaya. Dampaleungeun jang dayat nyabokan sababara kali. Urang bega teh, aya bega nu nyeungseurikeun teh. Sia mah geunah galeuh we nyeungseurikeun. Sok ayeuna ku sia teangan ta si Lendra. Cek jang dayat bari nyuntrungkeun salah saurang begal. Atuh para mitra sadaya, kusabab harita teh teu nyangka dikitukeun begal saurang ti gujubar kana ranca. Puguh we ajol-ajolan hayang bisa nyeunghap da kusabab dua leungeunna dicangkalak. Manehna teu bisa ngojay. Harita teh memang kitu kaayaanana. Malah map eta upas tuluy nyarita deui. Waktu eta begal gampleng dicabokan ujang daya. Pas harita nyerenteng, ari manehna naonan ieu teh? Upas ge watulungan ta jalma bising bocor manten. Cek kapala upas nita anak buah. Atuh upas nu duaan patinggara jeleng muru ranca. Ngan bae awak begal batan ngakaangkat kaluhur kalaka jiga aya nu ngabedoa kana dasar ranca. Upas nu duaan gewa teuleum malah lila teu mumul-mumul deui. Harita teh para mitra sadaya atuh puguh we. Awak begal teh tibatan kaangkat kaluhur kalah jiga aya nu ngabedoa ka dasar ranca. Upas nu duaan gewa teuleum malah lila teu mumul-mumul deui. Tulungan. Gawat bising kumonam. Kapala upas gogorowokan nita nu sejen nulungan upas duaan. Katilu begal teh. Atuh nu sejena jeleng kana ranca. Tuluy teuleum. Upas duaan katulungan tapi begal mah henteu. Nah, begal mah teu bisa katulungannya. Cek kapala upas. Aduh, gugus suku eta jalma teh kabakutat ku areuy-areuyan. Susah didudutna, kaula naon Ieu upas nu duaan ge lami teuing tuh dina dasar ranca teh. Tadina sijang udara areuy. Mun sasaha tuh dah kituun mata koge. Nah, tadina mah rek dibuka tangan. Aduh, eta areuy ngabeulit namun dipageuh naker. Cek upas nu dititah nulungan. Aduh, jadi kumaha tuh? Cek kapala upas. Nyapaeh we panginten juragan. Cek upas kepada mitra laporan ka kapalana harita teh para wargi. Budak ngora, ka dieu yeuh. Sangaran maneh? Oh, abdi? Heueuh, sangaran maneh? Cek. Isim abdi mah pun dayat nun. Teh majang dayat nu jadi rerempodan sabab sieun katuding geus nyilakakeun sakitan. Maneh geus nyilakakeun begal. Kumaha tanggung jawabna? Cek kapala upas gegetret pusing. Ngan memeh jang dayat nembalan geus dipiheulaan ku ujer. Jajan tangtos pun dayat gaduh dosa, no? Itu ge bega nu tos ngaros ngabinasa pun Lendra. Dume ukur ngudag-ngudag teras pun Lendra anu ngalelepkeun maneh kana ranca. Tah panginten begal ge ti lelep teh. Sanes dume disuntrungkeun. Mun kumargi pigeulangna dicangkalak teu tiasa ojah. Katami-tami sukuna di dasar ranca pabeulit jeung areuy-areuyan kitu nun. Janten saresna mah sanes kasalahan pun dayat itu sanes. Cek si ujer. Mela anjang dayat para wargi. Dibere alasan sarupa kitu kapala upas ambek aya.
hayang seri aya ngan akhirna ukur bisa gegetret we cenah para mitra kapala upas teh. Tulis dina berita acara begal saurang ti kerelep kusabab hayang kabur teu bisa. Geus kitu we lah, me jelas. Atuh para mitra antuk nama kapala upas mere cenah tugas kabawahanana sangka nyatet yen saurang begal kabur. Kitu diantarana tugas kitu mah ti loba catu. Boh Jang Dayat, boh si Ujer ngarasa bunga. Sabab rekayasa kapala upas geus bisa nulungan Jang Dayat tina hukum. Ngan sanajan kitu boh Jang Dayat boh si Ujer hatena tetep can sugema. Sabab nasib Lendra can kapangih kumaha raratanana. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ye dongeng. Sakumaha nu kauninga para wargi sadaya. Atuh harita boh Jang Dayat boh si Ujer ngarasa bunga. Sabab rekayasa kapala upas geus bisa nulungan Jang Dayat tina hukum. Nganajan kitu boh Jang Dayat boh si Ujer hatena tetep can sugema sabab nasibna Mang Lendra can kapanggih kumaha raratana. Jang Dayat harita ge tuluy hatuh nyarita. Nah kira-kira na Mang Lendra teh geus kojor ti lalep kana ranca kitu. Geung ngarasa heran we kami mah. Tah pedah disebutkeun cenah. Manehna ngajleng kana ranca tuluy ti lalep teu kapanggih deui. Teu moal kaluhur ceuk abega-begal teh. Da lamun meureun nolol kaluhur atawa moal kaluhur mah tang tueber diketrok huluna. Da ieu nu jadi pertanyaan teh. Heran kami mah terus terang we nya terus terang ya. Cek Jang Dayat jiga nyarita sorangan. Ngan ku si Ujer langsung ditembalan. Cantang tu kitu. Sabab mun geus kojor meureun kudu kapanggih bangkena. Geuning itu begal kojor bangkena aya kabeulit areuy cenah. Kabeulit areuy-areuyan di dasar ranca. Lamun si ieu ge si Lendra atau Mang Lendra nepi kana hanteuna meureun kudu we aya buktina bangkena. Kakitu mata oge. Jadi ai kami malah terus terang ieu can yakin. Ieu teh can yakin heueuh kumaha geletuk batuna kecebur caina. Jadi nu can yakin teh naha Mang Lendra paeh henteuna kitu can yakin. Da lamun disebutkeun geus paeh kudu aya bangkena. Teu kakara ge 3 poe itu apaan? Da lamun disebutkeun meureun cenah hirup kene tapi nah cenah geuningan eta waktu begal nyebutkeun ditungguan teu moal-moal kaluhur. Da ieu nu ngarasa heran teh puguh kami ge oge. Ngan terus terang we. Terus terang pokona mah. Ieu teh Mang Lendra teh jigana mah masih kena hirup boa tuh. Bareto ge Mang Lendra saminggu disangka kojor. Buktina bisa mulang deui bari baleger geuning. Tah ieu bukti ieu baheula kungsi apaan? Waktu urang nyaeta ngala lauk teh pokona mah karawa, karanca. Nyaeta ka daerah anu aheng teh. Pan kungsi we saminggu. Malah Mang Lendra harita teh geus ditahlilkeun sagala apaan? Waktu 7na manehna datang. Teu kurang pokona mah teu kurang naon-naon we. Nu disebutkeun masih kena hirup. Tah ieu nu jadi aneh oge. Tah boa-boa ayeuna ge Mang Lendra kana kitu meureun jigana mah. Aduh, nya urang mah ayeuna mah satekah polah we. Kudu neangan, kudu nepi ka kapanggih lah pokona mah. Sok sanajan nepi geus paeh oge kudu aya laporanana. Yen Mang Lendra geus kapanggih kitu pang-pangna mah. Harita para mitra si Ujer ngajelaskeun jeung deui ngingetan ka Jang Dayat. Waktu baheula Mang Lendra kungsi leungit salila saminggu lilana. Harita teh geuninganan datang waktu ditahlilan nu kapoe ka-7na. Datang dina kayan beleger teu kurang itu jeung ieu. Padahal apa? Harita teh geus dikurebkeun nganu dikurebkeun teh geuning bodogol cau. Harita teh hal ieu nimulkeun oge aneh pikeun Dayat. Malah Dayat ngabenerkeun oge kana omongan Ujer.
Oh, memang bener gitu. Tapi muatnya balikan deui. Demang lain teh jalma biasa, lain jalma sakti mandraguna. Nu tiba heula mah meureun kabeneran we, kabawa ka alam dedemit. Heug dipulangkeun deui. Kitu jiga nama. Ayeuna mah geus tangtu we meureun. Pokona mah lah moal dipulangkeun deui geus pasti meureun. Betah di ditu di alam dedemit. Ceuk Jang Dayat. Neuteup ka tengah ran. Malah mah harita ujer ge nyarita. Sanunya ho ayeuna ge jiga kitu we babakuna mah jiga kajadian baheula. Sanunya ho kitu geuning harita teh nyarita. Mang Lendra nyebutkeun boga pengalaman. Wah, nu kacida ahengna we pokona mah. Buah-buah ayeuna pengalamanna lalu aheng deui. Waduh nya, nya dipikir-pikir eta babaturan urang dipikir-pikir mah boga ilmu luar biasa anak itu mah atuh. Wah, punyul tinu sejen. Aduh, pokona mah nya buah-buah. Kana kitu jiga nama ta. Jadi urang boga kayakinan sabenerna mah euy Mang Lendra teh jelema sakti mandraguna teh boa. Teh masih uje. Waktosna se.